Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngajawab salam didoakeun ku si abdi. Moga-moga ya Allah nu gaduh pamaksadan cita-cita kahayang kahoyong masing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Mudah-mudahan nu gaduh panyawat bade panyawat darah tinggi satrek panyawat mah boro-boro ning satreknya roromeheun ge ripuh. Naon satrek teh setruk panyawat sadayana panyawat ya Allah ya Rabbi. Mudah-mudahan ku kaagungan ieu ngariung masing diangkat ku Allah Subhanahu wa taala panyawatna, amin. Oge anu baroga hutang tah ieu beungeut buka hutang kabeh kosna teh. Mudah-mudahan sadayana anu garadu sametan ku kabarokahan ieu ngariung ya Allah ya Rabbi masing kabalayar hutangna, amin. Nupang tarikna amin, panggedena hutang. Mudah-mudahan anu gaduh kabingung kasusah ya Allah ya Rabbi masing diangkat kabingungna ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Ibu, bapak, hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Sakedap lamun hayang nganyahokeun jelema bingung mah tong hese tong susah tingali we dina cara make kopiahna. Lamun jelema kieu kopiahna ieu jelema keur bingung keur mikiran diudag-udag ku Bang Emok. Lamun kopiahna kieu lamun aya kaca jore aing teh nya. Ieu lamun kopiahna miring kieu ieu tukang gapleh. Aya tukang gapleh. Tukang judi aya. Hampura gapleh teh tina goplah. Naon hartina goplah? Goplah teh poho. Berarti jelema anu main gapleh eta sok poho ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun jelema keur main gapleh rek salat oge poho. Bantuan atuh seteng teh capek jauh-jauh ah. Rek salat oge arek ngaji oge rek rajaban oge rek muludan oge nu ingetna teh eta we balak genep. Ayeuna mah geus teu usum gapleh anu balak genep modar siang geus teu usum nya. Yakin eta jelema nu main gapleh tereh modar? Eueuh jelema nu keur main gapleh panjang umur eueuh. Sadayana ge modar sia. Komo ayeuna mah gaplehna geus dina online. Disebutkeun judi online, slot. Mudah-mudahan
anu sok main slot main judi online sing dipaperinan taufik hidayah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kopiah lamun nengakieu lamun jelema make kopiah nengakieu ieu biasana nya tukang nguseup. Aya tukang nguseup. Aya tukang nguseup aya. Aya di bejaan tukang nguseup mah usahana moal maju-maju seteh. Sekalina maju teu kecebur sia tukang nguseup mah. Aya jelema tiluan rek ngararuiseup palus-alus eupan. Cek nu hiji eupan kula atawa eupan abdi anu hade mah nu saya nu hade mah eupan mah kumaha kitu nu maneh eupan nu urang mah cenah eupan teh karak dialungkeun ka kula eta lauk geus langsung nyantok hebat teh eta eupan alus teh eta eupan alus. Dua eupan cek nu babaturana nu sayah nu hade eupan mah sayah malamun arek nguseup cenah keur dibuleud-buleud eta eupan di sisi kulah di sisi balong eta lauk naronghol cenah bawaning ku hade-hadena eta eupan teh jelema teh lamun arek nguseup teh bawaning ku hobi mah kuateun make jampe pan nya arek nguseup teh tanyakeun ka tukang nguseup nu saya mah hade eupan teh karak dibuleud-buleud lauk teh naronghol bari ngomong cenah cek eta lauk haya teh eta eupan geura alungkeun lapar yeuh aduh eta eupan hade nya cek nu katilu eupan kula nu hade mah nu saya nu hade mah eupan saya kumaha eupan saya eupan saya mah lamun saya arek mancing poe Minggu Sabtu lauk daratang ka imah cenah geus ampun tah mah eta palus-alus eupan entakan doakeun ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan da ari nguseup mah halalnya halal anu haram teh dijudikeun anu haram teh dilotrekeun anu haram teh dilombakeun sehingga para sya jalmi pada jalmi mudah-mudahan anu lalomba nu karare itu tah mesin dipaperinan taufik hidayah amin ya Rabbal alamin. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harrama sifah wa wa'ada alaih wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa karimina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala an-nabiyyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya ma'syarasy syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Al mukarramun anu kusim abdi dipihormat para alimil ulama, para masyaikhil kiram, para hujjaj, tokoh masyarakat oge kasadayana para bapak-bapak, para ibu-ibu, para
rematik remaja budak letik, kapara remanol remaja nongtot leho. Mudah-mudahan sadayana kum nu aya di dieu oge kaparatul pamarentahan tiwit Bapak RT, Bapak RW, aya Pak RT aya, alham RW na aya, lurah na aya, aya di imahna. Dongkap, Bapak Lurah dongkap. Oh Ibu Lurah, alhamdulillah. Mudah-mudahan sadayana aparatur pemerintahan dari RT na sampai Bapak Prabowo Subianto yang dikenal oleh si Gemoy. Mudah-mudahan ieu Bapak Prabowo sareng sadayana kahandapna sampai RT sing dijantenkeun aparatur pemerintah anu adil, anu soleh, anu nyaah kanu jadi rakyatna. Amin ya robbal alamin. Oge teristimewa nyaeta anu kesim abdi dipihormat ka kedua mempelai eta Kang Wisnu nya, Kang Wisnu sarang saha diahnya sarang teh Diah. Alhamdulillah tadi parantos diakad pertikahkeun ku urang sadayana. Ya Allah ya Rabbi, mudah-mudahan akad pertikahanana mudah-mudahan mesing dijantenkeun akad pertikahan mesing akur sareng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya robbal alamin. Oge nyaeta anu kusim abdi dipihormat nyaeta kapun sepuhna ka akang di dieu pribumi di dieu. Oge anu kusim abdi dipihormat kanu nyandak sim abdi wasilah sim abdi ADD anu di Cilopang. Oge sareng sadayana kum. Mudah-mudahan urang sadayana bukan hanya kumpul di sini tapi kita semua bisa kumpul kelak nanti di yaumil kiamah bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sata acana sim abdi bade ngenalkeun heula sareng orang dieu. Mungkin orang dieu ka sim abdi nembean papendaknya, nembeannya ari dina foto kantos ningali kantos dina YouTube ge aya Kisatria Official kitu. Kisatria Official tingali dina YouTube. Anu ngalek jeung anu subscribe-na aya sugan 3 orang mah. Teu loba 3 orang. Tapi aya alhamdulillah dina ieu nya tuh dina foto mah kasep cek aing ge naon. Dina foto mah kasep nya ari hareupeun aslina Kosmo. Encer ricing geus teu wani. Kosmo. Kosmo. Monyet siasa sahanu nyebut monyet bieu. Wawanianan ke kiai nyebut monyet Kosmodel. Ni ampun kok aing teh ni izin sugan. Barang datang-datang ibu-ibu di dapur ngaromongkeun di dapur sing kecewis itu tuh mau balik deh itu inya aing amit-amit tuh eta di dapur kadenge ku ceuli aing. Ya Allah nganggapna teh jore we. Ngahaja matakan make baju bodas supaya katingali caang. Soalnya make baju hideung kamari keur di acara di Lebaknya di Cikandangnya make baju hideung disaleungseurikeun. Heuh di jalan pada jeung seurikeun aduh aing mah kemarek make baju bodas supaya rada caang. Alhamdulillah tuh ayeuna make baju bodas. Rada caangnya. Caang kapaksa. Ya Allah ya Rabbi. Ya ngenalkeun sim abdi
Cimande. Bogor. Terang Bogor. Cimande terang. Nu terang-terang nu henteu. Alhamdulillah abdi ti Cimande. Ai Cimande mah pokona nyandak jalur Sukabumi. Jalur Sukabumi wae keluar di tol Jagorawi mungkin nyandak jalur Sukabumi kin didinya aya pelang nami Haji Ujang Budi tulangna patah aya didinya. Patah tulang Haji Ujang Budi maksudna. Patah tulang Haji Ujang Budi balikeun ngomongna Haji Ujang Budi tulangna patah. Tabdi mah didinya. Mungkin didinya kapalih kiri, mungkin di kiri aya gang LBS. Naon LBS? Lembur situ. Lembur situ nempel. Mantakan sok aya nyebatkeun ka abdi situ pel. Lembur situ nempel deket sawah maksudna arek ragrag gedeng deui. Tadi dinya teras di lembur situ aya didinya bangunan warna hijau loba janela di hareupna aya gerbang sakolahan teh mah. Aya palih pengkerna didinya aya bumi agreng. Didinya bumina 3 tingkat. Di hareupna aya mobil Fortuner. Alhamdulillah. Terus mobil Sigra, terus deui Camry. Didinya 3 ngajajar mobil. Ta eta mah imah Haji Badru. Haji Badru lain imah aing. Imah Haji Badru. Abdi mah kapalih pangkarna. Di pangkarna tanembean aya rorompok abdi make bilik-bilik acan. Sinang kaditu diantos mampir ka Cimande lembur situ kasadayana ngan ulah lobaan teuing. Tuh ngaruwag saing. Loba-lobaan teuing mah kaditu. Bangsa tiluan karak dibuka panto. Mudah-mudahan abdi dongkapna ka dieu silaturahmi ka dieu ku orang dieu sadayana mesing katampi. Ditampi moal silaturahmi abdi. Alhamdulillah. Ngan abdi di ditu upami ka dieu alhamdulillah sok nyandak oleh-oleh. Naon oleh-oleh? Minyak Cimande lain panta, minyak Cimande, minyak balur atau minyak urut. Jadi setiap anu asup angin, anu keseleo, anu boga penyakit dalam luar dalam eta bisa make minyak urut Cimande. Punten lain iklan, lain iklan, lain dagang, lain hampura ngabejaan besi nu arek meuli tak kalapor ka dieu kaya Wang Dede maksudna. Eta minyak urut Cimande matakan alhamdulillah setiap dongkap ka dieu oleh-oleh ti sim abdi minyak Cimande, minyak urut, minyak naon disebutkeun balur Cimande. Oleh-oleh teuing aing balikeun di dieu, oleh-oleh di dieu naon ka ditu? Nog puyuh, Pokoknya nog puyuh, boro-borona nu penting mah abdi mah ka dieu dongkap silaturahmi. Da abdi mah teu butuh nu kararitu. Abdi dosa gede pang dosa-dosana, pang gede-gedena dosa abdi di ditu ka dieu ngarepkeun babawaan atau ngarepkeun pamere. Dosa gede dosana eta. Ngan aya di dosa anu pang gede-gedena abdi jauh-jauh datang ka dieu di dieu teu merena naon. Oh eta pang gede-gedena dosa. Atuh seteh.
Alhamdulillahnya abdi dongkapna ka dieu silaturahmi ka pangresa akang di dieu nyaeta nu kamari ka saha ka Kang Haji Bahaji Masya Allah di Cilopang teh nya Abah Hajinya kitu Bahaji tatangnya nanti dongkapnya ayeuna mudah-mudahan anjeunna sing dipaperinan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Si abdi dongkapna ka dieu kahiji sejak silaturahmi. Oge para saderek sadaya nyaeta dongkapna ka dieu niatan ku urang sadayana niat silaturahmi. Kadua niat tolabul ilmi. Oge anu khususil khusus ngaduakeun kana jadi panganten. Naon ai panganten teh sih? Ai panganten teh eta teh bahasa siloka. Ai pangan teh dahar, makan, mam. Naon ai taen teh dua. Oh, jadi dahar duaan. Jadi panganten teh dahar duaan, tuang duaan, mam duaan mantakna. Ari panganten mah mimiti kerja di panganten nyaeta dahar teh duaan di kamar bari dianteran pan metoha bager keneh Kang ayeuna mah ayo rasakeun bager keneh geus 2 bulan ka ditu tah rada jabedud siap-siap we nakolan pacul dahar duaan di kamar duaan mantakan aya kaidah al parhul urus wal waj'u durus. Pang bunga-bungana eueuh deui pang bunga-bungana bunga papanganten. Bunga papanganten mah sok taroskeun ku akang sareng si Neng. Bunga panganten mah contoh bungana kadaharan loba keneh. Terus deui kue panganten can dibelah. Amplok can bukaan Kang amplok ayeuna dahar masih kena di kaulaan duaan bahkan aya panganten lempang dina galangan sagede kieu padesek-desek duaan we itu mung teu heula ya mung teu heula itu mung teu ya mung pandai pokona mah hayang bareng antara suami istri teh duaan make payung bari hujan dikoleset keblung labuh pamajikana pancacadelan ebis tuh gebis meureun labuh maksudna cek salakina wah heupan cacadelan anjing encot cek salakina teh teh anjing encot kancing lesot maksudna Gusti pan ai panganten mah kitu cacadelan ya Allah ya Rabbana dahar duaan di kaulaan ku pamajikan ken kadang ku mitoha di kaulaan urang di luar di jero kamar mitoha awewe mitoha lalaki ngarasongan tah kana hanapeun panto teh ngarasongan dahar jeung deungeuna sagala kos di jero penjara we di paraban geus maraban manuk karak we di jero teh panganten nyatuan senang gitu senang pokona panganten mah ngana mayoritas di urang sok pikiran kurang lamun misalkan panganten mimiti aya sagala rupa sanguna boboko aya piring geus puguh 2 kobokan aya sagala rupa sulampe aya deungeun sagala rupa aya ngan pangheula-heulana nu leungit sok rasakeun ku urang mimiti nu eueuh kobokan mimiti tah kobokan mimiti nu eueuh
cek salakina neng mana kobokan mulai ayeuna mah geus lengin panganten baru panganten bau ayeuna mah boga suku ieu ka dapur we astagfirullahaladzim mana neng sulampe tah hordeng aduh nauzubillah eta mah istri anu goreng akhlak insyaallah ari ieu mah si teteh ieu si akang ieu katingalna balalager alhamdulillah mudah-mudahan sing dijantenkeun panganten anu sakinah mawaddah warohmah barokah panjang yuswana bari sararehat panjang jodoh ageng milik sareng rezekina amin ya rabbal alamin. Ngan aya keterangan hiji keterangan Kangjeng Rasul saur Kangjeng Rasul lamun hayang nganyahokeun awewe anu sholihah inna dzurta ilaiha sarrotka lamun anjeun ningali ka eta pamajikan sarrotka pamajikan ngabungahkeun ka urang ayeuna abdi bade naros ka bapak-bapak pak euy pak baronge sugan pak heueuh sih baronge sugan orang dia mah pak kira-kira pamajikan urang ngabungahkeun urang teu lamun ditempo tuh bu arahan bu balik ka imah henteu cenah kira-kira ngabungahkeun teu ngabungahkeun heuh ngawadul atuh saeutik mah supaya supaya bungaheun pamajikan teh matakan pamajikan anu sholihah mah inna dzurta ilaiha sarrotka lamun anjeun ningali ka pamajikan sarrotka pamajikan ngabungahkeun salaki balik di mana-mana usahana teu hasil heuda ari usaha mah aya hasil aya henteu nya kitu aya hasil ageung aya alit eta mah anu penting nama ikhtiar adapun hasil jeung henteu mah pasrahkeun ka Allah kitu leutik gede pasrahkeun ka Allah kitu balik salakina di mana-mana teu pati hasil salakina datang ka imah tapi pamajikan sura siri bungah teu kanu jadi salaki lamun kitu bungah teu kosna teu bungah ning bungah teu bungah lamun urang usaha teu pati hasil atawa hasilna henteu maksimal teu gede lamun cara dagang cilok teh mah cilok mawa 100 ngan kurnu lakuna teh 10 siki bari balik pamajikan seri ngasongan Ciherang bari ngelapan urang kesang urang dibukaan baju urang terus deui tanggungan dibawa ka dapur jeung sagala eta kira-kira ka urang bungah teu pamajikan anu seperti kitu bungah inna dzurta ilaiha sarrotka di mana pamajikan seperti kitu yakin bahwa eta pamajikan sholihah apa loba nama ayeuna mah henteu sabalikna ti kitu ayeuna mah salakina dagang tahu dagang asong di jalan tahu naon tahu Sumedangnya di jalan kebenerannya tahu Sumedang teh katabrak angkot ngaclang eta tahuna baraber pabalatak jelema ada katabrak rang balik eta salakina ka imah pamajikan buat banget cepet nanya ke salakina kang kumaha kang dagang tahu teh laku alhamdulillah beak alhamdulillah cek pamajikan mimitina tah alhamdulillah tahu teh beak sehingga jeung tanggungan-tanggunganna jeung wadah-wadahna
Cek eta salakina duh neng hampura akang teh katabrak angkot tahu teh maur acak-acakan atuh teu ka arah tahu eta pamajikana cek pamajikana ai terus kumaha Kang katabrak itu ai akang teu nanaon henteu nanaon akang mangajol ngan tahu barahe terus itu tanggung jawab supir angkot alhamdulillah saya tanggung jawab nama alhamdulillah sabaraha duit Kang nyata alhamdulillah yang milik akang meureun 1 juta alhamdulillah digantian ku supir angkot 1 juta terus akang biasa hasil sampai berapa duit 70 atuh akang mending kene katabrak unggal poe pae atuh kasalaki gitu mah eta awewe toleh eta mah nita salaki katabrak unggal poe atuh 3 poe ge pae boga salaki gitu mah Gusti aduh agung mudah-mudahannya ya Allah ya Rabbi istri-istri orang Kang ye sing disarolihahkeun amin ya rabbal alamin entakna inna zorta ilaiha sarratka ngabungahkeun ayeuna di mana pentingan ayeuna malam naon wengi naon ayeuna wengi Salasa ayeuna wengi Salasa takomo ka panganten anyar mah malam Salasa tak eta pamajikan teh kudu dangdan sing geulis siga ratu dangdan pake nu aya kabeh sedo pake aya hembody pake lipstick pake maskara pake kabeh pake sing sampaikeun kos kunti teu nanaon pake we kabeh pake kabeh gitu paling ge salakina reuasin pake kabeh wedak 5 cm pake kadinya naon sababna arek ngabungahkeun salaki pake nupang mahalna Wardah pake gitu ulah nu 28.000 aingah gitu pakena anu 120 anu pang alusna pake jangan ngabungahkeun nu jadi salaki bungahan salaki teh ulah sampaikan ieu mah arek ngaulaan salaki datang peuting teh dangdanan teh ramijun dangdanan teh daster bolong dipake dobol daster dipapake dihareupeun panitih salaki ngagabruk nojos panitih kana dada ripuh teu make minyak teu make naon nyereng sia bau cilok ya Allah ya Robbana Gusti matakan jadi pamajikan gitu jadi salaki supaya urang solih jeung solihah kumahakeun berarti urang kudu anut karena segala rupa pamarentah Allah jeung pamarentah Rasulna amin ya Rabbal alamin. Nu kadua wa in amartaha atoatka pamajikan anu solihah mah lamun misalkeun ieu pamajikan diparentah atoatka eta pamajikan nurut kanu jadi salaki nurut cenah kanu jadi salaki neng pang kawarongkeun mangga neng pang adamelkeun kopi mangga neng pang gitu ngepelkeun mangga neng pang kukumakeun mangga tapi ulah poeting sih dibelakesekeun pamajikan tereh butut teh gitu biasa ulah dijadikeun babu pamajikan teh gitu sokaromen pan pamajikan teh aing teh lain pembantu teh gitu aing teh pendamping hidup pendamping hidup unggal poe titah kukumah lieur ya Allah ya Rabbana sabenerna mah Kang eta teh kewajiban salaki kabeh oge ngepel kewajiban salaki kukumba kewajiban salaki hayo sing tarik awewe sing tarik didukung ku aing ayeuna mah ye ngepel kewajiban kukumba kewajiban kawarung kewajiban
usaha kewajiban salaki kewajiban awewe mah ngan hiji awewe mah boga kewajiban kumaha awewe mah boga kewajiban hiji kudu nurut kanu jadi salaki cek salaki ngepel si ulan teu atuh cek salaki kukumah wajib nurutna cek salaki ka warung hayo ka warung eta cek awewe teh belagu sugan teh teu malikeun ka aing keneh ya Allah ya Rabbi wa in amarta atau atka lamun marentah salaki kanu jadi pamajikan berarti kudu diturut Kang keunya ingat teh mah sakali Kang jadi awewe teh capek bener teh Bu bener eta mah mengungkapkan perasaan ini tarik nyebutkan bener lagi capek jadi awewe teh sok hudang subuh jam 4 awewe mah geus hudang langsung tahajud nusok tahajud mah osok tara osok nu tara lolobana mah kiih we doh saya kemarin balik deui we geus tahajud geus beres eta wiridan kadang mah awewe mah jam 4 teh ngepel heula meh salat subuh sasapu heula ngepel heula rarsi imah geus salat subuh heula geus salat subuh terus awewe mah di dinya nyangu geus nyangu terus deui nganterepkeun budak sakola terus deui neang budak sakola gitu eta nu jadi pamajikan teh capek sebenarnya gitu matakan nu jadi lalaki kudu ngahormat kanu jadi pamajikan kudu ngahormat kanu jadi istri dah capek jadi awet gitu makanya ai baheula mah memang awet teh nya baheula zaman dulu bareto dulu nyaho teh dulu bareto zaman bareto awewe teh memang hina Pak Bu awewe teh hina dijualan 1000-an kos kangkung awewe teh di zaman Raja Sa'ad bin Abi Waqqas di Cina wanita itu hina Pak sehingga Raja Cina waktu harita ngabogaan pamajikan 1000 baraha cenah 1000 aing tika bingung iraha make kolor da eta raja 1000 atuh ngageder meureun waduh ampun eta raja di Cina tapi setelah turun ajaran Allah setelah turun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasul ngutus ka sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas Sa'ad bin Abi Waqqas dikirim ke Cina kampung Guangzhou Cina negara Guangzhou ting aing RT RW nama sabaraha teh nyaho pokokna mah negara Guangzhou didinya Sa'ad bin Abi Waqqas ngatobatkeun raja Cina sehingga alhamdulillah pada saat itu waktu itu Allah subhanahu wa ta'ala memuliakan seorang wanita matakan awewe waktu harita dimuliakan ku Allah matakan Bu kenapa Allah tidak ciptakan wanita dari tulang kepala karena wanita bukan untuk menjadi kepala keluarga betul jarawab atuh menit saramat betul kenapa Allah tidak ciptakan wanita dari tulang kepala betul karena wanita bukan untuk menjadi kepala keluarga kenapa Allah tidak ciptakan wanita dari tulang pundak karena wanita bukan untuk menjadi tanggung jawab keluarga
Betul. Kenapa Allah tidak ciptakan wanita dari tulang punggung? Karena wanita bukan untuk menjadi punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan wanita dari tulang tangan? Hai, tolong catat para laki-laki. Karena wanita bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi permainan, bukan untuk dipermainkan seorang laki-laki. Betul. Sing baru tuh awewe teh di bunga-bunga ke aing diangkat-angkat cara ricing we. Kenapa Allah tidak ciptakan wanita dari tulang kaki? Karena wanita bukan untuk disepelekan, wanita bukan untuk diinjak-injak, wanita bukan untuk diremehkan seorang laki-laki buaya. Tapi Allah ciptakan wanita dari tulang tulang iga Nabi Adam alaihissalam. Karena wanita, hakikatnya wanita bukan untuk disakiti, bukan untuk dimarahi, bukan untuk dipermalukan, bukan untuk dihina. Wanita itu karena diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, karena wanita untuk dipeluk, wanita untuk diberikan kasih sayang, wanita untuk dimanja. Itu adalah wanita. Tepuk tangan atuh saya gemil. Sama cari cingwa aing jauh-jauh ka dieu. Ngagul-ngagul maneh awewe hei. Sama mulang tarima na. Aing jauh-jauh datang ka dieu. Itu pirang bara aing balik ngamplokan teh sama ampun. Tepuk tangan atuh nih hese. Makana awewe teh mulianya wanita setelah Rasulullah mengutus sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas ke Cina. Katakan alhamdulillah awe tamu ya. Katakan hei para lelaki entong dihina seorang wanita. Katakan almar'atu kal mir'ah, awewe mah seperti kaca. Ku urang awewe kumaha diperlakukeun anak. Lamun ia awewe diperlakukan goreng kudu jadi salakina, yakin tika kiamat sugan eta awewe pasti goreng ku salakina. Betul. Kumaha salakina? Matakan hei para lelaki, hei cowok-cowok sing hade ngabing-bing awewe, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Hei para lelaki, maneh teh anjeun teh roin anu ngurus, wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Anjeun bakal ditanya kumaha ngurusna, engke di akhirat teh bakal ditanya kumaha ngurusna. Hei maneh ngurus pamajikan maneh kumaha, pamajikan maneh dititah salat apa henteu, pamajikan maneh dititah ngaji apa henteu, pamajikan maneh dititah sedekah apa henteu, pamajikan maneh dititah nurut ka maneh apa henteu. Terus ditanya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Setiap maraneh kabeh ra'in anu ngurus, wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Setiap maraneh kabeh bakal ditanya karena anu naon diurusna. Karena diurusna bakal ditanya. Jadi urang lamun misalkan sok nita ka pamajikan, salatna, ngajina, naon segala rupa ibadahna, insyaallah datang ka akhirat teh jadi alus jawabanana. Abdi entos Gusti miwarang tepan ngan pamajikan teh ngawaro. Oh da pamajikan atuh hese ngan pagawean ngarumpi we. Hesenya awe aya namanya teu kaop ngariung awe mah ngomongkeun batur. Ngomongkeun batur. Aya batur nu kawin diomongkeun. Diomongkeun. Laras. Betul. Diomongkeun. Batur balik ka onangan ditanya. Manehna aya balik ka onangan, batur nu arek ka onangan. Manehna geus balik geus di onangan manehna. Aya nu arek ka onangan ditanya. Arek ka mana maneh? Ya biar arek ka onangan kadinya. Ulah ka onangan kadinya. Dagingna liat aya sia goblok. Make nyebutkeun kitu, dagingna liat. Heueuh sama ari ka onangan goceng aya daging hayang hipu pan lieur. Aya nama ngaranan, hei panganten ngaranan aya na pahajat. 100.000 hipu, 5.000 liat.
gitu nama nama diaromongkeun wae nama tatangga meuli motor manehna nu ngebul ceuk kenal potna kudu arma aing nu ngebul teh mah geus sia tatangga meuli mobil Avanza naik mobil Avanza manehna naik mobil ambulan lieur jadi date nya ngomongkeun ieu aya ngomongkeun alus ka tatangga haudenya eta mah nya kawin teh sagala rupa itu na mewah agreng mewah gitu terus wah segala rupana mewah pokoknya mah agreng babawana gitu jeung deui wah mahana segala rupa mewah gitu alhamdulillahnya hade tatangga teh heungan hang nyakalna tah mulai sia tah hang nyakalna naon kitu kawinna ka aki-aki diomongkeun kawin ka aki-aki Gusti aduh agung daun ngarupa mudah-mudahan dosa-dosa urang sadaya sing dihampura ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin wa in amartaha ata'atka lamun anjeun marentah ka eta pamajikan ata'atka berarti eta pamajikan nurut kanu jadi salaki mudah-mudahan istri-istri urang sadayana sing dijantenkeun istri anu solihah amin ya robbal oge urang sadayana sing dijantenkeun pameget anu soleh amin ya robbal alamin lamun hayang pamajikan solihah berarti kudu urang anu solehah urangna heula nu soleh di mana hayang boga anak soleh pun urangna heula nu kudu soleh benar ai urangna toleh pagawean teu bener hayang boga budak soleh jauh atuh jadi kumaha urangna heula nu soleh insyaallah pamajikan solehah budak oge solihah urang hayang gaduh murang kali anu solihah hayang gaduh murang kali anu solihah hayong lamun urang hayang boga anak anu soleh jeung solihah tuturkeun ajaran Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana datang pamarentah Allah berarti ku urang lakonan di mana datang cegahan Allah berarti urang jauhan ngan cenah ieu mah cenahnya cenah apa cenah ceenah lain cenah kumaha aing itu ngomong cenah ieu mah lamun hayang boga budak anu soleh jeung solihah jadi urang keur nyieuna cenah kudu tarapti tong tarik teuing nya keur nyieuna kudu bisa urang nyieun bisa KBG bisaeun atuh da KBG bisaeun atuh keur nyieuna cenah kumaha nyieuna berarti urang keur produksina kudu make ajaran ulama lamun misalkan urang bisa produksina seperti gitu mimiti urang asup ka kamar lamun panganten da ieu teh papagah atawa nasehat teh lain jang panganten bau itu jang panganten baru tapi kitu kabehaneun panganten bau oge kabagian da ari panganten kitu da ayeuna kita mah rada jorang oge kitu da dimaklum nya ayeuna kita mah da kumaha kitu keur mimiti asup berarti ieu sinu jadi lalaki uluk salam kanu jadi pamajikan mimiti asup ka kamar da ieu jang panganten nasihat bari uluk salam assalamualaikum ya babar rahmah turutan tah ayeuna malam naon ayeuna malam salah saha gae daripada ronda ngeuh mending kana eta lah di kamar assalamualaikum ya babar rahmah pamajikan di jero kamar ngajawab waalaikumsalam ya sayyidal amin anjeunna pamegetna lebat ka kamar maca assalamualaikum ya babar rahmah dijawab kunu janten istrina waalaikumsalam ya sayyidal amin
Ya Sayyidina amin. Sup kadinya. Barang sup ulah padu gabrug wae ulah. Ieu mah sup gabrug ulah. Jadi jeung tata cara. Mun bisa urang hadiah heula maca yasin heula tabarok heula. Oh lila tah mah. Ulah tah mah. Lila teuing. Barang urang asup berarti memehna maca Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tak kitunya ka panganten apalkeun Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Lamun teu maca eta komo teu maca bismillah bismillah acan eta nu jadi salakina budakna setengah jelema setengah setan. Paingan atuh loba anak setan aing nya. Heueuh. Teu ngadarua meureun. Entak ngadua heula ayeuna mah malam naon? Salasa bagus. Jelema lamun ngalaksanakeun wikwiw kumaha? Kumaha ngomongna atuh. Kumaha ngomongna nya? Nu wikwiw malam Salasa. Jelema ngalaksanakeun suami istri melaksanakan wikwiw di malam Salasa. Eta budakna insyaallah lamun dijadikeun lamun dinasibkeun ku Allah jadi anak eta anakna bakal paham kana agama, bakal paham kana kitab Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Ka panganten derlah malam Salasa ayeuna. Sikat. Lamun malam Rebo ceuk sakaul ulah. Aya nu nyarioskeun ulama ulah malam Rebo mending kena ronda. Ceuk sakawal deui ngahegaekeun. Ceuk dina kitab Fathul Ijar kitu. Ceuk dina kitab Fathul Ijar malam Rebo lamun suami istri wikwiw di malam Rebo berarti lamun dinasibkeun boga anak anakna bakal kathirul akli bakal loba akalna, kathirul ilmi bakal loba ilmuna. Amin ya robbal alamin. Malam Rebo tak sukan nama dua cenah tilu geus malam Rebo malam naon? Kemis. Lamun jelema atawa suami istri melaksanakan wikwiw di malam Kemis eta lamun ku Allah dijadikan anak cipajuhna lamun ku Allah dijadikan anak dinasibkan jadi anak berarti anakna eta bakal jadi naib panghulu tukang ngawinkeun jelema. Oh atuh aya nama jadi nyaho. Oh berarti panghulu naib teh eta citakan malam Kemis jadi nyaho. Citakan malam Kemis teh panghulu naib. Malam mana enak? Jreng malam Jumat. Sok sangeuknya malam Jumat hawana nya. Dek kena kukuluyuran. Malam Jumat. Kalau suami istri wikwiw di malam Jumat berarti lamun misalkan ku Allah dinasibkan jadi anak etap malam Jumat hebat anakna bakal ku Allah dijadikan anak anu katalar Quran. Amin ya robbal. Gedar ta malam Jumat. Dina Jumatnya spesial. Poe Kemis sore kaasup malam Jumat. Sami bakal dijadikan jalmi anu katalar Quran. Entos Jumaah tah nu hebat mah geus Jumaah. Ka bapak-bapak atawa memeh Jumaah. Mantakan ulama nitah adus poe Jumaah, nitah teh adus poe Jumaah ulama. Nitah teu nitah miwarang adus dina poe Jumaah isuk. Jalema anu adus poe Jumaah isuk memeh Jumaah ku Allah bakal dihampura dosana ti Jumaah ayeuna tepi ka Jumaah hareup. Amin ya robbal. Makana pang sunat-sunatna pang hebat-hebatna
wik wiu di poe Jumaah isuk sete jam 8 mejihna tangari keluar. Paingat atuh kamar teh poek wae. Jam 8 isuk teh can keluar. Aing sugan teh keur naon hordeng jeung selimut. Aduh ampun. Nya aduh ampun ieu mah. Tapang hebat-hebatna dina Jumaah isuk jam 8. Hampuranya abdi lain jorangnya hampura. Ieu mah keur nyaritakeun dina kitab Fathul Ijar. Jam 8 isuk. Matakan dipiwarang we ku ulama titah adus poe Jumaah eta teh simbol tanda bahwa adusna bareng jeung adus wik-wik. Bareng adus Jumaah jeung adus eta barengkeun we. Insyaallah eta budakna bakal katalar Quran ejeng bakal nyalametkeun nu jadi indung bapakna. Amin ya robbal alamin. Jumaah tah lobanya ejeng deui sabada Jumaah sami keneh. Bada Jumaah banyak asaan teh hareudangnya. Sanggeus Jumaah mah kitu geus Jumaah mah pamajikan mah ngagoreng pisang goreng suguhkeun ka salaki insyaallah eta boga ganjaran kitu pamajikan sarua jeung Jumaah jeung boga ganjaran umroh. Amin ya robbal alamin. Komo lamun misalkeun eta pamajikan nyium tarang salakina sarua jeung nyium Ka'bah. Amin ya robbal. Komo mun salakina hideung mah sarua jeung Ka'bah. Sarua jeung Ka'bah teh keur mah nyium salaki hideung sarua ganjaran jeung nyium Ka'bah. Sarua atuh hideungna. Malam Sabtu, malam naon cenah? Jadi ka dieu nya ngaji teh. Sabodo aing anu usaha ieu. Hampura. Malam Sabtu. Malam Sabtu lamun misalkan suami istri wik-wik di malam Sabtu insyaallah eta lamun misalkan dinasibkeun jadi budak eta budakna bakal menang karidhoan ti Allah Subhanahu wa taala. Intina eta budak bakal disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Adapun budak disalametkeun ku Allah, begitupun orang tuanya disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Malam Minggu suami istri apabila wik-wik mah manuk teh. Manuk wik-wik di malam Minggu komo bari dipoekan malam Minggu lampuna dipoekan anakna lamun dinasibkeun ku Allah eta jadi budak insyaallah eta budakna jadi bangsat. Naudzubillahi min geus bararungah malam mingguan teh tukang maling. Naudzubillahi min dalik. Poe Mingguna sarua lamun jelema ngalaksanakeun wik-wik di poe Minggu eta budakna ku Allah bakal dijadikeun budak anu zalim ka batur. Naudzubillahi min dalik. Entakna malam mingguan teh kitu mending kene ulin malam Minggu mah ulah malam Minggu mah kitu. Di puncak nu rame malam Minggu mah tuh di daerah abdi kitu. Jablay cecenetan cacabe-cabean loba tomat-tomatan loba di ditu mah gitu. Takkan malam Minggu mah ulah. Terus malam Senin hiji deta malam Senin lamun misalkan suami istri ngalaksanakeun seperti kitu malam Senin insyaallah lamun dinasibkeun boga budak eta budakna bakal narima kana qada-qadar ti Allah Subhanahu wa taala. Jeung bakal ridho karena pamere ti Allah Subhanahu wa taala. Eta mah jelema teh
dahar jeung teri ge bunga we hatena teh aya nu kitu aya dahar jeung teri jeung impun sama goang japu nang meulem bari sanguna sangu beureum dahar di imah bilik bunga we hatena teh bunga eta teh boa-boa citakan malam Senin kanyahoan ieu namanya kanyahoan citakan malam Senin eta teh seperti kitu katakan di mana malam Senin berarti ku Allah bakal dijadikeun budakna narima ridho karena pembagian di Allah Subhanahu wa taala ada mending kena kitu Bu dahar jeung japu belum japu sama goang bari lalab terong terus deui ayeuna sanguna na boboko kitu bari sangu beureum ngeunah keneh kitu tapi teu boga hutang ngeunah kan kitu tapi teu boga hutang daripada jelema bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah si Jabrik di bibir si Jamrong di kolong wah itu nu manehna ieu nu manehna ayeuna kitu mobil tinggal sup gedung tinggal sup terus deui wah duniana loba tapi eta manehna loba hutangna bahkan dunia eta bisa nutupan hutangna naudzubillahi min teu senang loba pisan ayeuna jelema teu senang memang loba duniana dahar segala rupa aya ayeuna terus di buah-buahan aya segala rupa aya tapi pikiran manehanana mikiran hutang mikiran itu ieu mikiran perusahaan waten tika begeng cek batur senang sote padahal mah saling sangka cek batur senang sote si itu mobil mentereng euy Pajero pasukan jenggot Rasul Pajero si mah Fortuner si mah kitu mobil nate terus deui ayeuna Xenia Avanza jeung sagala rupa Camry wah mobil nate gagahnya loba eta mah sangkaan doang sangkaan tapi buktina lamun misalkan ditanyakeun can tanawur senang dunia loba lamun misalkan eta dunia halal di akhirat jadi hisaban lamun misalkan eta dunia haram di akhirat jadi siksaan kumaha tuh carana lu supaya eta dunia jadi kitu nyalametkeun ka urang berarti ieu dunia pakai ibadah ka Allah Subhanahu wa taala aya masjid anu ruksak langsung ku urang sodakohan donasikan bere jangka masjid sebab eta masjid yang nyelametkeun urang selagi eta masjid nangtung di alam dunia can roboh pantona seperti urang pernah mere pantona atau urang pernah mere kentengna urang pernah mere semena selagi can roboh terus ngocor ganjarana ka urang eta masjid matakan dunia seperti itu insya Allah dunia anu dijadikan dunia barokah saya bangga Pak Bu setiap ngaliwat ka dieu hampir ceurik abdi mah naon di Kuningan satu desa satu masjid yang mewah betul leres teu di dieu sadesa hiji masjid jame leresnya abdi sapapanjang Kuningan komo pas di Jalaksana abdi gaduh saderek di Jalaksana kajian teh nyage boga dulur di Jalaksana ngaliwat ka dieu pas ngaliwat setiap desa bergandengan sama desa itu masjid agreng semua masjid yang ada di Kuningan hebat saya kagum dengan Kabupaten Kuningan tepuk tangan atuh setek untuk Kabupaten Kuningan hebat abdi mah kuateun sampai kena rek ceurik ningali bangunan hebat megah masjid nu aya di Kuningan setiap desa mudah-mudahan
sing barokah amin ya robbal alamin. Di Bogor mah punten Bu hese masjid geus dengkleh panton lagi unu ngomekeun di Bogor mah hese kuta lupuh masih kena aya di ditu kuta lupuh anu salatna kumisan barang gudang geus sujud teh Allah arek nyebut Allah jadi Allah da kumis bener kacepet jadi Allah nyeri meureun arek nyebut Allahu Akbar gudang tina sujud di ditu mah hese. Tapi di dieu di Kuningan Masya Allah masjid sakitu agrengna masjid sakitu mewahna matakan orang Kuningan mah genah tinggal bisa ibadahna tinggal ngisian masjidna bade naros kira-kira masjid di dieu sok pinuh tara sarua wae aing geuning sok pinuh tara sami wae maghrib 3 jajar subuh 2 jajar gitu isya 2 jajar subuh 2an ngajajar sami wae ada kabeh we kitu ayeuna mah tukang lamun ngabangun masjid teh lobakeun tihang we atuh dah supaya katingali rame bener padahal tihang doang. Alhamdulillah di Kuningan kagum saya sama Kabupaten Kuningan hebat Kuningan mudah-mudahan Bogor sing bisa nurutan di Kuningan amin ya robbal alamin mudah-mudahan sakali deui masjid-masjid anu dibangun di setiap desa gitu satu masjid mewah mudah-mudahan ya Allah ya Rabbi mesti ngejantankeun saksi mangkin di yaumil kiamah sing nyalametkeun ka orang Kuningan kabehan amin ya robbal alamin. Entakan Bu sodakokeun ku urang arek ka masjid arek ka anak yatim eta dunia anu barokah arek ka anak yatim arek ka jompo terus dia arek ka jelema anu cacat arek ka jelema anu butuhun eta dunia anu barokah matakan ad-dunya matiatul mukminin wa biha yasilu il khair wa biha yanju anisyar. Dunia mah tutumpakan jelema mukmin. Matakan urang boga dunia ulah dimonyah-monyah pakai ibadah. Oh ya yang jarah ya ka para wali Allah pakai jarah. Eta tutumpakan jelema mukminin dunia tangarana. Wa biha yasilu ilal khair kusabab dunia bisa nepungkeun kana kahadean. Kusabab dunia orang bisa nepungkeun kana kahadean bisa ngawinkeun anak kusabab boga dunia bisa ngayakeun rajaban kusabab boga dunia bisa ngayakeun muludan kusabab boga dunia urang bisa ngawi naon ngaranna teh nyunatan anak kusabab boga dunia eta wabiha yasilu ilal khair dunia bisa nepungkeun kana kahadean wabiha yanju anisyar ejeng dunia bisa nyalametkeun kana kagorengan. Contoh urang teu culang colong ku sabab boga dunia teu puak paok ku sabab boga dunia urang teu kasab teu gasab naon ai gasab teh heuh nyokot barang batur tapi teu bebeja ku sabab boga dunia ku sabab boga dunia eta nyalametkeun kana kagorengan. Matakan di mana urang boga dunia lamun hayang berkah eta boga dunia berarti ieu dunia pakai arahkeun ku urang kana jalan bener arahkeun ku urang kana parentahan Allah arahkeun ku urang ieu dunia kana parentahan Rasul. Ieu mah boga dunia ngalpoe dipake nginum arak we naudzubillahi min dalik. Akhir-akhir nanti nu tukang nginum arak teh beunghar kitu ditanya kunaon mana loba dunia pagawean nginum arak tapi akhirna beunghar kitu abdi mah cenah ngumpulkeun botol we cenah dijual we tika beunghar tika ayeuna botol arak urang dijual ya Allah ya Rabbana berarti eta dunia teu barokah. Mudah-mudahan urang sadayana sing digaduhga atawa mudah-mudahan urang sadayana sing gaduh dunia atawa mesing seueur dunia anu barokah bari maslahat dunia akhirat amin ya robbal
alamin. Takan gitu. Cek tadi nuka 2 wa in amarta ata'atka. Nuka 3 wa in gibta anha. Hiji-nya sekedap deui. Wa in gibta anha hafidzatka fi malika wa nafsiha. Nuka 3 parentahan Rasul awewe solehah mah lamun misalkan salaki eueuh teh eta awewe teh teu ka mana-mana. Salak awewe teh cicing di imah. Lain ngomongkeun batur, motoran OTW. Na motor Vario ngebut balap jeung mobil Avanza. Lieur. Gitu awe zaman ayeuna mah. Matakan pamajikan anu solehah mah cicing di imah. Selagi can aya izin ti salaki cicing di imah. Gitu. Jaga orat. Jaga awak urang kan jadi awe. Jaga ayeuna kitu tubuh urang supaya urang teh jadi naon? Jadi kitu istri anu berbakti kepada suami. Ulah ya ngomber-ngomber ora teh kitu di ditu mah loba Bu. Nini make rok mini. Make sakieu bari lari. Make ya handap nama legging biasa gitu make legging. Dina liang tai na ya gambar Hello Kitty pan beleguk. Eta nini bari jogging poe Minggu. Gusti make baju Doraemon bari ngetat nini. Auzubillahi min dalik. Pan leuheung ora mah nya kitu. Ena dina angkot. Punten nya. Aya awewe dina angkot. Mamah muda boga anak hiji nyusuan dina angkot. Nyusuan keur tenang da angkot. Aya di dieu malin angkot nya elepnya. Sami wae nya angkotnya. Pan ai angkot di ditu mah papayun-payunnya. Sami di dieu ge aya. Nya papayun-payun. Tah eta Mahmud awewe nu make rok mini keur nyusuan bari boga anak hiji keur nyusuan kitu dihareupeun eta awewe aki-aki jadi pahareup jeung aki-aki bari aki-akina keur nunutan dengut lengut lain ningali dihareup aing cek eta aki-aki kana duit bosen kana kadaharan bosen ningali ieu mah teu bosen aing kahanapna kalau sote aing kaluhurna mah ngoraken cek aki-aki. Eta awewe anu dijero keur nyusuan kitu ngahenen. Ngaran angkot sok kenceng nya. Di jalan teh monster atuh. Di hareupeun aya gejlugan. Ngagejlug. Eta orok nuker di susuan. Orok nuker di susuan ngacleng ka hareupeun supir. Ditincak ku supir jadi rem. Aki-aki nuker nunutan. Heuh nasibna aki-aki. Ngacleng kana pangkuan si teteh eta. Jadi aki-aki nu nyusu. Genyol ngeunah we. Tu gelo cenah puguh cik aing leuwih gelo. Eta genyol ge aya eta awewe si teteh eta teu ngarasanya. Teu ngarasa getek apa kumaha kitu aing mun asa mang aing ampun. Biasa we ari pas arek tepi terminal ningali ka handap astagfirullahaladzim cek eta si teteh ditalapung eta aki-aki. Goblok eta langsung ditalapung ditajong eta aki-aki ku eta awewe. Kumaha cek eta aki-aki tengilna aki-aki. Terap. Warga teh sapanjang jalan meureun. Astagfirullah. Ya Allah ya Rabbana. Mantakan tutupan ora teh. Tutupan ora teh. Kitu. Lamun misalkeun urang hayang aman. Tutupan ora teh. Komo yang ustad mah
ribu Ustad mah era ku kopea datang ka mall dinalip pan awe teh rupa-rupa aing teh ari bentak dosa aing nyaho kana hukum dosa peureum nya aing barang anyar gitu ya Allah ya Rabbi mantakan kudu saling lah awewe kudu nutupan orat lalaki oge kitu lamun aya ningali seperti kitu sakali eta bonus di Allah tah mah leret gulisnya awewe teh tah bonus di Allah sakali mana nu haram nu doraka diliuk deui orang mananya haram tah doraka pentawe nomorna eta mah leuwih doraka komo sakali mah bonus di Allah mentakan tutupan orat sing bisa ngajaga naon ngajaga awak ngajaga tubuh ngaraksa awak supaya jadi istri anu solihah teruskeun sampai jam baraha jam 1 kuat jam 2 kuat jam 3 manehna tinggal kieu nongol aing ribu di luhur ngai di handap mah ngeunahan cicing ngai di luhur mah pangripuna di luhur mah kitu gaya jam 3 aing balik kitu heula kitu da aing ngaji mah teu kudu lila-lila Bu anu penting mah abdi ngaji kitu ibu kitu menang hasil ilmu anu manfaat kitu manfaat eta anu penting nama terus deui idza shallatil mar'atu doa Kangjeng Rasul di mana-mana salat awewe kana 5 waktu wa atoat zauja jeung nurut kanu jadi salakina wa sobat syahro jeung sok puasa di bulan Ramadan terus di wa hafidot parja jeung sok ngaraksa tubuh eta awewe min ayyiba bin syaatil jannah eta awewe ku Allah dipiwarang lebat ka surga anu mana wae terserah heug berarti eta awewe selamat eta awewe matakan salat anu paling penting arek awewena arek lalakina salat anu paling penting eta salat anu 5 waktu lohorna asarna maghribna isyana subuhna salat di mana salaki nitah salat kanu pamajikan pek pamajikan ngawaro eta salaki boga ganjaran nitah di mana eta salaki nitah salat kanu jadi pamajikan pek pamajikan teu ngawaro di akhirat moal diungkit-ungkit doan Allah Subhanahu wa taala hei Jibril asupkeun ka neraka jahanam eta lalaki kitu asupkeun lalaki sebab eta lalaki di dunia ngantepkeun kanu jadi pamajikan tara salat tapi lamun misalkan eta salaki sok nitah boga jawaban Gusti abdi di dunia sok nitah ngan pamajikan eta ngawaro pamajikan abdi ngaji sok dititah salat sok dititah sagala rupa sok dititah ngan pamajikan eta ngawaro aing geus mah kitu nafsi masing-masing berarti cupar kewajiban nu jadi salaki ulah ieu mah ngantep we pamajikan teu salat diantep pamajikan teu ngaji diantep segala rupa diantep engke ngadakwah di akhirat cek eta pamajikan Gusti abdi keur waktu di dunia pangna abdi teu salat pangna abdi teu ngaji pangna abdi teu ngalaksanakeun parentah ti Gusti sebab salaki abdi teu nitah arek kumaha urang nu jadi bapak-bapak urang arek kumaha molohok paling oge dawuhan Gusti Allah ka malaikat Jibril eta lalakina jeung pamajikanna seret ka neraka jahanam naudzubillahi min dalik boga we budak anu soleh tah gogoroan bapa umi mama papa aya gitu panai gogoran di akhirat mah abi jeung uminya aya di dunia mah sabodo teh ngarek abi umi ngan kudu sing saimbang abi umi
akelek tatoan saya mau lieur atuh heueuh tong abi bebeb kudu nama arek di dunia mah arek nyebut bapak arek nyebut ayah ngan sing saimbang ieu mah papi ya bentar papi ngarit dulu aing mah nya papi ngarit teu kaharti aing heueuh sing saimbang papi mah kanu bermobil ayah kitu geblug kitu karak ayah karak papi ieu mah nyebut papi kitu panto oge malarat lieur kitu tak saya bang di mana misalkan di akhirat boga budak anu soleh di gorowan indung bapana pak mi ieu abdi anak umi anak bapak ya abdi masih kene wawa pante oh itu anak urang nu bungsu masya Allah anak urang nu bungsu mi pak abdi keur waktu di dunia ku umi jeung ku bapak dipasantrenkeun sehingga abdi ayeuna bisa selamat bisa maca Quran bisa maca kitab bisa hukum nyahokan hukum salat nyahokan hukum zakat osok ngaji osok puasa sok segala rupa ku sabab bapak jeung umi ayeuna abdi bade mulang tarima kana jadi bapak jeung umi hayu umi milu ka surga langsung ngadawa ka Allah Gusti abdi moal lebat ka surga lamun indung bapak abdi teu diasupkeun ka surga untung teu boga anak seperti itu untung teh seperti begitu bukan anak so geus arem mungning untung mudah-mudahan anak urang sing saroleh amin ya robbal alamin sakali dia hayang boga anak soleh hayang arana si soleh teh saja teuing heueuh katai-taina ge soleh sia tai saha teh tai soleh tuh heeh boga anak soleh mah arana si soleh ya Allah ya Rabbi pan anak teh pak aya nu nyalametkeun aya nu nyilakakeun begitupun pamajikan aya nu nyalametkeun aya nu nyilakakeun begitupun salaki aya nu mawa salamet aya nu mawa cilaka naudzubillahi min dalik indungna keur salaka sakaratul maut celaka anakna datang balik di pasantren tilu siki nu cikal nu kadua nu bungsu lalaki doang datang kadinya umina keur sakarat ganggerong keur digoda ku setan cek eta setan kanu jadi indungna mi ngarupakeun nu jadi anakna di jero ieu di jero naon di jero sakaratul maut ngarupakeun anakna geuningan agama teh nu alus teh agama Yahudi eta digoda ku setan dina jero sakaratul maut sebab keur sakaratul maut mah setan ngubeng ka eta jelema anu sakaratul maut supaya asup agama Yahudi atau agama Nasrani naudzubillahi min dalik datang anak anu jolna ti pasantren datang anak nu kahiji cek anak nu kahiji mi umi ayeuna keur waktu sakaratul maut keur digoda ku setan jang ngajikeun urang maca anak urang teh bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin dihareupeun urang anu keur waktu sakaratul maut datang anak nu kadua Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur datang si bungsu umi keur digoda ku setan umi keur dikubang ku setan mi turutan ujang ya nu bungsu turutan cek eta nu bungsu mi turutan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ku inungna atau ku urang diturutan budak seperti itu diturutan kurang cek urang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah les maut kira-kira bunga teu urang seperti itu bunga teu seperti itu bunga di mana urang buka anak soleh
Mantap pesantren kan budak. Bisa kan ngaji budak. Ulah sampaikan ayeuna ieu zaman now. Zaman teknologi ayeuna. Sekarang bukan zaman globalisasi, tapi sekarang zaman goblogisasi. Betul. Ayeuna loba budak anu katipu ku HP. Lain ngulahkeun HP lain. Abdi HP segede talenan gede. Gede. Mana tadi bawa deh? Oh, gede pakai video. HP gede, tapi lain nyaramkan HP. Di mana orangnya akan jadi budak? Tong dibere HP. Kapan ayeuna bingungnya budak teh teu dibere ceurik. Antangna budak ku HP laras. Kakolot-kolot. Komo ayeuna dina HP sagala rupa naon anu situs timimiti ping-ping hayam tepi ka ping-ping nini kabeh aya na HP. Tinggal nulis ping-ping nini ju barari jieu loba goreng bawangan. Komo ayeuna zaman judi slot naudzubillahi min dalik. Permainan anu aya dina HP, permainan ML, Mobile Legend, FF, Free Fire, slot, judi online. Awas, urang ulah katipu ku judi online. Sebab jelema loba rumah tangga anu hancur ku sabab judi online. Jelema anu ruksak anakna ku sabab judi online. Ayeuna ruksak antara keluargana ansok ku judi online. Pisah gitu antara salaki jeung pamajikana ku sabab judi online. Ayeuna teu akur keluargana jeung tatangga loba ku sabab judi online. Awas ulah katipu ku judi online. Naudzubillahi min dalik. Judi online geus merugikan beribu-ribu masyarakat di luar sana. Judi online. Betul. Mantakan hai pemuda-pemuda kade ulah katipu ku zaman ayeuna zaman goblogisasi. Ulah katipu. Pan ayeuna mah teu budak ngora teu kolot. Kan HP. Laras, geus we urang anu pentingna doang. Laras komunikasi. Terus dia ayeuna kolot nanya sagala rupa HP. Rek dahar oge HP. Laras. Beres dahar oge bantuan atuh arek dahar oge beres dahar oge rek sakola oge keur sakola oge balik sakola oge arek ngaji oge balik ngaji oge arek sare oge hudang sare oge arek modal oge beres modal oge obeh hati saya mau obeh HP obeh atuh aing mau ngobehan sangeuk ya Allah ya Rabbana aya mah sagala rupa kitu eta godaan-godaan saya. Mentakan dina Al-Qur'an geus dibuat cek dina Al-Qur'an walang tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum taridoon tasukaun Yahudi jeung Nasrani sehingga umat Islam kudu milu heula kana agama maranehanana. Kudu milu heula karakoe ridhoan Yahudi jeung Nasrani. Makana mudah-mudahan ya Allah ya Rabbi urang sadana sing diraksa tina tipuan-tipuan Yahudi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Katakan sholat. Sholat. Idza shallatil mar'atu khamsaha. Di mana awal sholat kana 5 waktu. Terus deui wasomat syahra nu kaduana di mana puasa dina bulan Ramadan. Wa hafidat farjaha jeung ngaraksa kana farjina min ayyi babi sya'atil jannah eta awewe ku Allah Subhanahu wa taala diizinan arek asup kana surga nu mana wae. Alhamdulillahirabbil alamin. Sim abdi kamari mah di ditu ngaos
Nyata di Jambu 2 kajian di tenanya geta ge. Ngaji di Jambu 2. Ayo barak balik ngaji teh dipegat polisi. Dipegat polisi barang di jalan teh prit dipegat. Ada apa Pak? Mana STNK? Mana SIM? Ditinggalikan STNK ayah, SIM ayah. Udah dari mana Pak Ustadz? Udah di Rajaban Pak. Di mana? Di Jambu 2. Oh, di Rajaban. Cek eta polisi. Mana buktinya kalau memang sudah hadir Rajaban? Sudah mengaji. Mana buktinya? Sudah ceramah. Mana buktinya? Tuh Pak, lihat di bagasi. Ku polisi ditinggali ke bagasi. Alhamdulillah. Teh eleh set ditinggali teh aya kardus. Di jero teh aya hayam bakakak, aya hayam hirup, aya nog sakarama, jeung buah-buahan segala aya. Cuk eta polisi sip, berarti Anda benar. Sudah ceramah, makasih Ustad, hapunten Pak Ustad, mangga bami bade wimah, lanjutkan perjalanan. Alhamdulillah, aing balik di dia ya. Balik di dia, awas ulah sampaikan aing dipegat polisi. Prit di jalan tol Cipali. Eta mah gitu jauh deh. Gitu di dia CCTV. Kumalam daya PJR kadinya. Prit. Langsung. Mana SIM? Aya SIM. STNK? Ada. Dari mana Pak Ustadz? Biasa ceramah. Di mana? Kuningan. Kuningan mana? Digetrak. Ditinggali. Mana coba buktikan? Ditinggali kan abang sih. Naon. Cuk polisi teh, si Ustadz ngawaduk. Ngawadul. Kalau gitu, saya Ustadz ditilang. Aing duit di dieu beak deui ku polisi. Daripada aing kudu ribut jeung polisi, duit aing beak ku polisi, mending kene aing ribut di dieu jeung panitia. Gitu, watakan gitu. Sadiakeun ngan awas lamun arek mere hayam hirup kudu 2. Ulah hiji ganeng aing penting-penting. Kokek di jero mobil teh keur map tunu kokek gitu. Jero mobil teh naon sih hayam teu gorewakan wae gitu. Oh padahal mah meureun sieun baturna. Oh hayangeun 2 meureun. Gusti aduh tapi nak abdi mah ka dieu kitu. Ulah dianggap banyonya. Ulah dianggap banyak kitu abdi mah dongkapna ka dieu henteu sejak naon-naon sejak istuning silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi abdi ka orang dieu sadaya, ka orang getrak di dieu, ka orang dusun di dieu, wabil khusus ka kitu kedua mempelai, ka panganten, wabil khusus di nyaeta ka bapak hajat, sim abdi silaturahmi, sim abdi masing ditampi sing ditarima insya Allah. Sekali ini diterima ditampi alhamdulillah gitu. Daya teh waktu teh tos tabu 11 nya gitu ngan sim abdi nyuhunkeun ka sadayana gitu ulah wa ka araruih gitu sate acan ngadoa insya Allah. Ulah wa kabaralik, ulah wa kabubar sancan ngadoa ku aing didoakeun jelema anu balik teh heula di dieu di jalan sing dipegat jurig sia. Heueuh ulah wa kabaralik bakada salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin Habibillah ala yasin Habibillah. Maka sadayana salatullah
salamullah ala Toha. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Toha. Ilai salimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah. Wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah bangga sadayana ala Toha. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Salatullah salam Allahumma yasir lana kulla asirin dana waghfir lana dhunubana bibarakati rasulina. Salatullah la ala yasin habibillah. Mudah-mudahan orang sadayana tidak ieu tempat dosa-dosa orang sadaya nu alit nu ageng ku Allah Subhanahu wa taala mesing dihampura. Amin ya rabbal alamin. Oke orang sadayana ya Allah ya Rabbi mesing paranjang yuswa dina jero taat ka Allah, mesing dipaparinan kesehatan, oge mesing diseureurkeun bilik rezeki buat bakal ibadah. Oge urang sadayana sing dibagiakeun dunia akhirat nalika cenduk waktu ningangkeun mangsa panyakit tatalepa mesing dimotkeun kalayan maut bi husnil khatimah wa husnil akibah. Amin ya rabbal alamin. Doa untuk kedua mempelai, doakeun ku urang sadayana ieu panganten ya Allah ya Rabbi mesing paranjang yuswana, mesing panjang jodohna, mesing dipaparin kesehatan, mesing diseureurkeun bilik sareng rezekina. Oke ieu kedua mempelai upami teh mah digadukeun keturunan, mudah-mudahan keturunanna sing janten keturunan anu soleh tur solihah nu nyalametkeun kanu jadi indung ramana atawa ibu ramana. Amin ya robbal alamin. Komo ayeuna bade menghadap sasi saum, mudah-mudahan ya Allah ya Rabbi urang sadayana sing paranjang yuswa bari sehat. Amin ya rabbal amin. Bari tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kini kuang katinihan korek api nini tuh bisa hudang katinihan ku aki-aki. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.